wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala khairi khalqillah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ba'du ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bi taqwallah fattaqullaha la'allakum tuflihun wa alamu anna Allah ta'ala amarakum amran amima wa bada fihi bi nafsihi ta'lima qala ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama bu'ithu liutammima makarimal akhlaq wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hadis Bukhari man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaikum bi mujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama wa alaikum bis sunnati wa sunnati khulafa'ir rasyidin al-muhdiyyin wa qala fi du'a rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab rabbana iftah bainana wa baina qaumin bil haqqi wa anta khairul fatihin rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin Allahumma adfa' anna su'a bima syi'ta wa kaifa syi'ta innaka ala ma tasya'u qadir Allahumma ya dafi'al bariyat idfa' bariyatana wa adfa'na minal bala' wal waba' wal fasha' wal qarana wa suyufal mukhtalifata min biladi Indonesia khassahu min buldanil mu'minina amma innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma ya syafi'al amrad ishfi ya Allah innaka antas samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absar wa diriha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala kapayunan sadayana hormatin pribados kalayan widi isin pribados diposisikeun cali dipayuneun cumarios sejak pangangkat mamugi mudah-mudahan diangkena ayeuna sejak ngamuliakeun padahal tepat abdi kedah dimuliakeun sadayana singkeng kamuliaan dipayuneun Allah Subhanahu wa taala sadayana kaangkat katawis menghormati padahal tidak tepat abdi dihormati berkahna muga sadayana singkeng kehormatan dunia roh akhirat. Para jemaah ibu bapak tokoh masyarakat setempat para pupuh lembur para guru terkhusus ajengan atau selami urang tetepan alhamdulillah dina wancil mustari abdi yakin takdir tetiasa dipukir kadar tetiasa disilar anak ibu jeung bapak ngelenengkeun ngabandeleun embat-embatnya tampinan muni ayeuna ka masjid sejak tabaruk ta'dib takrim kana mi'emutna dilahirkeunana junjunan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaangkat kabarna dina bulan Rabiul Awal saneos Rabiul Akhir tetap kacinta ulah diren amin bahkan dina salah-salah riwayat nah lahirna Rabiul Awal nah tidak di bulan Rajab dan Rajab mantos kasebat bulan mulia nanti nadina tidak di Zulqa'dah sumawana tos kenging kemuliaan Zulhijjah Muharram kenging kemuliaan kenapa di Rabiul Awal hikmah diambil biar ba'dana Muharram ka Sapar sok diangkankeun bulan biasa bahkan kadang-kadang di sapari tempat mah ajan ulah Sapar
majarkeun teh punten bulan kesialan, bulan kaonan, saur anu sanes mah. Padahal Hadratul Mukarram emut dina riwayat Sayyidina Ali sareng Siti Fatimah ditikahkeun ku junjunan Kanjeng Nabi Muhammad. Dari urang teh sok manut atanapi ngikut kana sunah Kanjeng Rasul. Naon dipidamel ku anjeunna sadayana janten sunnah kaucapanana kajempe-jempena takrirna teh eta teh sunah tuturkeun. Ternyata Nabi teh nikahkeun Siti Fatimah sareng Sayyidina Ali dina sasi Safar. Rumawi mami ayeuna berjalan berpikir beranggapan bulan Safar bulan Awal nikah cida pada Nabi oge nikahkeun bulan Syawal. Nah badana Safar teras we Hadratul Mukarram maulid teh gitu barang Safar Rabiul Awal. Tamasya Allah hikmah anu agung. Kenapa di bulan Rabiul Awal dia terangkat kembali bulan Rabiul Awal kenging kaunggulan kemuliaan bahkan disebutkan dina salah sarios pakolana Sayyidil Habib Muhammad Al-Maliki nyebarkeun akhirna Rabiul Awal nilehkeun kana unggulna Muharram nilehkeun kana unggulna Rajab Zulqa'dah Zulhijjah. Kenapa? Karena Rabiul Awal bulan kelahiran junjungan Kanjeng Nabi Muhammad. Ia mukminin disebutkan bahwa Rajab teras Zulqa'dah Zulhijjah Muharram adalah bulan yang disebut dengan Arba'atul Hurum, 4 bulan yang dimuliakan. Al-Quran menyebarkanana. Namun ternyata mungkin keterangan sanes sesungguhnya Allah ngagungkeun langkung agung tibatan bulan anu 4 bulan Mei. Numawi berarti apa bulan keagungan eta adalah bulan kelahiran junjungan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkana Rabiul Awal cuma 30 hari. Numawi jalmi andai kapatok kedah miemut bulan Rabiul Awal hunkul kemungkinan rame teh dina Rabiul Awal. Ternyata berkana mah Rabiul Akhir ge ternyata dina iwatos terusus di Nurul Hikmah digelar acara miemut kelahiran junjunan. Bahkan Masya Allah ahli tausiah para guru para ajengan semnyaurkeun sajabi Rabiul Awal Rabiul Akhir Jumadil Awal ge aya keneh nu muludan Jumadil Akhir aya keneh nu muludan bahkan tepang akhirna rame deui eueuh deui dina sasi Rajab nyamut kana Isra wal Mi'raj junjunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badana Rajab tetepang kana Sya'ban eueuh sakantenan nyambut bulan Ramadan sehingga Allah baik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balikna Ramadan. Terus Ramadan pada umumnya bijaksawa rame pisan kaangkan unabina yang musufa silaturahim. Lalu Hadratul Mukarram Syawal hafid kana mulia teh Zulqa'dah terus Zulhijjah Muharram ba'dana di tapakuran mah. Kenapa dina bulan Rabiul Awal Kanjeng Rasul babar supados sadayana bulan kenging kaahengan kamuliaan karamean kamakmuran maka akhirnya tiap bulan aya piemut sareng aya ngagungkeun dina bidang keislaman tegas nama aya semarak syiar agama Allah Subhanahu wa taala. Terkhusus sekali di tengah mukadimah pribados menugikeun ieu hal moga-moga daripada masa serjalmi anu masih keneh punten sebuah penyakit yang memang menurut penelitian ada namun punten dia pribadosnya tidak sebuah yang digembur-gemburkan di pemberitaan. Bukan berarti menyepelekan. Abdi yakin sada acana gaduh heula riwayat panyawat lalu kena weh ku corona baru maut ku sabab coronana. Pada sesungguhnya penyakit berat sebelumnya menjadi penyebab sebetulnya banyak kematian di Indonesia dan di dunia. Komo upami di wilayah-wilayahna punten anu tos dominasi dengan hingar-bingar hiburan, akhirna kehidupannya tidak terkontrol seperti kematian banyak di Amerika. Datos terbiasa Hadratul Mukarram dengan hiburan-hiburan, dengan Hadratul Mukarram naon Masya Allah pergaulan-pergaulan yang menyebabkan penyakit-penyakit. Ya seperti akhirnya masuk karena penyakit karituna sek bebas jadilah aib. Tos gaduh aing kena corona maka di corona gitu Masya Allah tabarakallah. Lalu
kenapa? Dan konon kita yakini bahwa ternyata penyakit ini dari Cina, karena kita tahu Cina mayoritas komunis. Komunis itu tak beragama. Orang tak beragama itu akhirnya sakarana barang tuang penyakit unggul. Akhirnya tina penyakit eta kena hadratul corona mayoritas di corona ke dari Cina dan geus antero jagat dunia sampailah ke Indonesia sakali deui dan riwayat sate acana. Nah, maka supados aman tina eta panyawa, hiji kokohkeun iman, dua kuatkeun imun. Hiji kiatkeun iman, dua kiatkeun imun. Sekali deui kokohkeun iman, kiatkeun imun. Kokohkeun iman yakinkan tiada Tuhan selain Allah. Semua yang terjadi fase ayeuna aya kajentanan corona keresana Gusti Allah. Maka kalau Allah berpihak menjaga kita, punten jeung kasarna corona di depan mata moal ngepekna naon. Kajian corona ternyata ubar nama ku Allah nyalira moyan we enjing-enjing kita muda 8 salamatan Nabi 10 insyaallah corona modal. Amin Allah ya Rabbal alamin. Obat nama ternyata ti Gusti Allah nyalira. Maka kokohkan iman, Allah yang maha menjaga, maka insya Allah penyakit apapun tidak akan berdampak berefek kepada kita semua kalau sudah ada keimanan. Yang kedua, hadratul mukarram, kuatkan imun. Tentu pola makan, pola istirahat, pola hidup ikuti daripada contoh junjungan kanjeng Nabi Muhammad. Insya Allah imunnya kuat, penyakit tidak mudah melekat. Amin. Kalau sudah imunnya kuat, penyakit mual gampang melekat, kajengkeun melekat, ku Gusti sok dipaparinan insya Allah. Ayah nunamina kajantenan anak kecil yang pasti rentan tentang penyakit. Maka Masya Allah tabarakallah yang sering tumiba penyawat kabudak muatabi tina hiji panas demam teh. Ternyata panas itu adalah satu gitu reaksi yang sangat positif, reaksi yang sangat terbaik untuk membunuh penyakit virus yang ada di badan bayi. Maka orang tadi tidak demam deui. Hadituna akhirnya mencret, maka cekurang sudah mah kajian mencret disebut nanti indah. Maka karena indah selalu berpikir positif. Asana gitu nangkuban wae panas mencret meureun rek nangkuban. Ketika ayeuna panas deui mencret deui indah we nyebutna teh beureunan erek junjungan. Tos nyan junjungan panas deui mencret beureun rek bisa lempang. Tos lempang panas deui mencret beureunnan rek bisa lumpat. Dikerasakan panas deui mencret beureun rek adian deui. Terus berpikir teh positif, tidak ayeuna langsung dibikin panik seperti yang dibikin dengan naudzubillah pemberkataan pemberitaan. Insyaallah protokol sudah kita kerjakan, terus sekali lagi menjaga kesehatan dan Al-Fakir mengajak dalam mengokohkan keimanan. Insyaallah kita mendawamkan bersama tim Laskar Asyarat Baitullah yang tadi memang sengaja diawalkan hadir di pribadi telat. Alhamdulillah terus ada ya di tempat-tempatan bahkan terus awali dengan pembacaan-bacaan sholawat. Insyaallah mudah-mudahan sholawat ini jadi sahabat kenging syafaat selamat dunia dan akhirat. Sekali lagi berkahna ieu muludan nu teu damang sing didamangkeun, berkahna ieu muludan usaha sing dilancarkeun, berkahna ieu muludan mudah-mudahan derajat sing diluhurkeun, berkahna ieu muludan keluarga sing diharmoniskeun, berkahna ieu muludan putra-putri sing disarolehkeun, berkahna muludan dosa-dosa sing dihampunkan, berkahna muludan doa-doa sing dikabulkeun, berkahna muludan selamat dunia dugikeun ka akhirat. Akhir ngajak saja acan lebih panjang kita ngobrol saja sekali deui masa sebagai ngaos ahli ngaos para ajaran seueur para asatid insyaallah ka jajab binga silaturahim kesekian kali mudah-mudahan sekali lagi pangangkan ayeuna urang ngadieu di tempatan sing jadi jalan niatkeun iman amin. Kokohkeun iman amin. Sareng niatkeun imun amin Allah ya rabbal alamin. Urang aoskeun dawamkeun hiji nadom anu zikirna aya sholawatna aya nya zikiran nya sholawatan maka karena Allah tamprakeun giringan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah ala nabi sallallahu la ilaha illallah la ilaha illallah hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi ghairullah ala nabi sallallahu la ilaha illallah la ilaha illallah Berangkatkan hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi ghairullah ala nabi sallallahu la ilaha illallah la ilaha illallah. Tiada mustahil bagi Allah. Iman menjadi kiat, amin. Iman menjadi kokoh, amin. Imun menjadi kuat, amin. Ya jadi sehat walafiat. Adamkan dengan semangat. Hasbi Rabbi jallallah ma fi qalbi ghairullah ala nabi sallallahu la ilaha illallah la ilaha illallah. Hasbi Rabbi jallallah ma fi qalbi ghairullah ala nabi sallallahu la ilaha illallah
zikri la ilaha illallah afdhalul du'a alhamdulillah. Sebaik zikir la ilaha illallah, sebaik doa alhamdulillah. Saya membuka dengan kalimat alhamdulillah. Moga doa diijabah Allah Ta'ala. Maulid tantos berulang kita mendengar, isinya adalah keagungan, keunggulan, kemuliaan dari para pribadi junjungan alam Kanjeng Nabi Muhammad. Anu teu kagambar hakikat gambaran anak nguping dina riwayatna oge nampi di guru-guru nu mulia. Saking luas, saking hebatna, bingung nyarioskeunana, pokona luar biasa sampai Allah muji ngalira. Wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Saestuna salira Rasulullah terus junjungan Kanjeng Nabi Muhammad. Oh apa dipuji ngagaduhan akhlak anu agung subhanallah. Maka patut Nabi mah contoh. Allah mah contoh sembaheun. Nabi mah sakali deui contoh. Allah sembaheun, Nabi contoh. Ulama tanyaeun, nu beunghar pentaeun, nu miskin pentaeun. Hadratul mukarramin wa talimat rahimakumullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam dari sekali lagi luasnya akhlak mulia patut kita jadikan sebuah contoh, terkhusus nu kadang patoja ieu jeung syahwaturan. Hiji Rasulullah kajian kanu mewah nya kajian kanu mewah ngabela pan ari urang mah nya teh kanu nya kanu balaga mah balagaan deui. Berehan teh Rasul mah kanu pedir. Urang mah berehan teh kanu bager, nu pedir mah pedir kan deui nu galak mah galakan deui syahwaturan. Sedikit jauh. Maka kalau berbicara tentang Rasul teh manusia betul, hari kita manusia betul, tapi basyarun laisa kal basyar. Mungkin hadratul mukarram itu ahlul ilmi bahwa ya junjungan alam Kanjeng Nabi Muhammad manusia, tapi bukan manusia biasa. Buktinya sifatna teh patujaya jeung syahwat urang. Hijinya kanu ngewan. Lamun aya nu nyaah, tabinya itu dongeng ibu kieu junjunan aya nu nyaah pamparinan katuangeun diriwayatkeun paminggu lepat anggur eta nu bager nyodorkeun ka Rasul katuh kenca aya sahabat. Rasul mah cicipi punten mun basa urang mah belawak dituang. Eta begitu dicicipi belawak deui, dituang deui, dicanak deui, belawak deui. Ternyata mukminin rarayeuna teh pamleundeuna teh nepikeun karaoseun sang pemberi. Nu mere teh nepikeun ka bunga, dararayeuna teh katawis nampi katuh kencang di kabitaeun. Eta muslimin, muslimat, mukminin, mukminat kitu dipayuneun seueuran. Nyana belawak nyana abdi nyana belawak nyana abdi dugikeun ka saebna katuh kencang kuat kutak ketah menjarkeun Rasul kakara teu bagi-bagi. Hadratul mukarramin wa talimat rahimakumullah ba'da naseh diseepkeun leos anu masihan teh meuli bingah badana ngaleos ya Rasul tarati sasari biasanya bagi-bagi ada pengen sesuai Kanjeng Rasul tong cecong hararaseuh tapi nah meuli diseepkeun ngabingahkeun jadi ngabingahkeun anu saha masihan pilih patah hati, pilih sakit hati, sang pemberi Rasul nafri padahal pahit dinikmati, padahal hasil dinikmati, matak tengah bagikeun teh bisa dipikeun mah ka sahabat jujur, ih mending pahit, ih mending hasil, tamat dihabiskeun teh punya lira, subhanallah, tampihnya kanunya kajeun ngewah tetapnya eta mukminin hidayah Gusti kudu ba'dana fokus junjunan aya Yahudi anu lolong abong lolong bodoh alewo tapi ngadengi sabandenge eta mukminin ngawan-awan Kanjeng Rasul bari Kanjeng Rasul sering ngalangkung hiji wangsa Rasul sallallahu alaihi wasallam ngalangkung eta Yahudi lolong ngawan-ngawan anjeunna dengan istilah kade cenah katitu kudu ngaranna Muhammad teh kade katipu cenah orang-orang ngaku nabi bahkan anak yatim ngaku nabi dan bla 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 sedih sadenge-denge teh hati katuh kenca eta Yahudi lolong teh Hadratul mukarram dina wangsana Kanjeng Rasul tak membenci nyana tuangeun ka gandum ka korma ka eueutan
eta mah bacecrot nuhunkeun junjunan teh heup jempe urang tuang heula nuju katawis haus dieueutan katawis lapar dihuapan hormat ageung aditan heula gandum ageung aditan heula siga ka orang we ngabikin ka ieu Yahudi lolong teh bari ngawon-ngawon pribadi Nabi di payuneunana dengan istilah kamu Nabi mah cenah kudu siga ieu alus arang alus sifat dengar ieu teh nyaho ayeuna Hajratul Mukarram kade membahasa orang makasih kami di payuneun teh pada teh Nabi ulah kapengaruhan cenah kudu ngaranna Muhammad. Akhirna mukminin singkat cerita junjunan anu sok sumping kalayan parilan tuangan tugus. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali sedang berkabung. Abu Bakar ingin mengambil alih apa yang dilakukan oleh Nabi. Maka surah Aisyah radhiyallahu anha osokna bujang cenah ka ujung pasar aya Yahudi lolong ku Rasul masuk di uapan. Begitu sumping eta mukminin keur berkabung Yahudi ngan ngawon-ngawonna Nabi we. Akhirna heup jempe urang tuang heula disangkina Rasulullah disangkina jeung minum biasa. Ari bae teh mukminin keur bacecot keur mah ngawon-ngawon eta Abu Bakar nuju nyelep eta mah langsung teueuh wong salobana. Atuh waseun tara biasa cenah lain kieu. Teman kami mah da kana balan. Maka kami itu biasa oge saudara Abu Bakar teh lain. Maka ayeuna mukminin kadenya bulan nuturkeun Muhammad terus diawon-awon atuh nyelak Abu Bakar teh geus dahar heula belowok ka ropi sabadan badan lain ieu cenah biasa lagi mah butut gawe anu tos biasa mah tos teu aya ka mana teu aya teh pilar dunia eta Yahudi lolong ngagok ceuring mak nyangahkeun urang can nganuhunkeun nepikeun ka kudu mayunan ti heula bahasa urang mah kitu saha wahai fulan aya kitu apa namina nya anu hoyong apa abdi hoyong nganuhunkeun Muhammad teh era mukminin ba'dana disaurkeun ternyata nu sok ngahuapan saya teh Muhammad teh nu sok ngaeueutan teh Muhammad teh nu sok ngahibur teh Muhammad teh ayeuna isin nyalira akhirna Abu Bakar kumaha carana kami hoyong nuturkeun akhlak anjeunna nuturkeun ajaran agama anjeunna gampil tuturkeun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Ternyata zaman Nabi mah eta Yahudi lolong teu syahadat kana tos bungkus di payunan Abu Bakar subhan kajeun ngewa tetap nyaah kajeun kanu ngewa tetap Rasul mah nyaah karena inilah maksud daripada wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin rahmat bagi seluruh alam termasuk golongan orang-orang Yahudi bahkan bukan manusia saja kasato-sato kauntungan ku aya junjungan kanjeng Nabi Muhammad kamu kurang cara mencit sakarepna contohna manehna lapar hayang daging zaman jahiliyah daripada dipencit kabeh kajen disopak dagingna bageula mah kitu. Ayeuna contohna hoyong daging daripada dipencit loba teuing pingpingna we disopak jahiliyah. Ternyata ba'dana meninggal Rasul menyampaikan cara seperti itu hukumnya haram. Jangankan menyopak kepada posisi masih hidup, nyaan mencit tapi tidak menggunakan nama Allah, nyaan mencit tapi menggunakan pisau yang apa? Mintul, bahkan posisi sakali hektar parat congkok mencit lesot. Ari peta Hajratul Mukarram teh acan parat anu kuduna diparatkeun ka urat-uratna maka jadi bangke nu mawi berarti kada naon tah peso bedog anu biar reun sadayana urat-urat hiji urat anu jadi tempat nyatukna dua urat anu jadi tempat darahna tilu urat anu jadi tempat Hajratul Mukarram udarana jadi urat darahna urat udarana ada pemompa darah, pemompa udara, dan pemompa untuk tempat jalur makan. Sehingga ketiganya itu harus sadayana buntung sapada harita, maka si binatang ini tidak merasakan kesakitan. Dan inilah cara yang dicontohkan oleh junjungan kanjeng Nabi Muhammad. Kasato-sato wae. Itu cara menyebut nama Allah. Kamu diperuntukkan kepada hal-hal yang berhubungan dengan naudzubillah. Kamu jangan contohnya dipersembahkan untuk para rubuh. Maka Hajratul Mukarram ini termasuk kategori bangke haram kulub. Sadayana jadi bangke haram dibuang. Astagfirullah.
Tapi kalau sudah mengucap Bismillah ala millati Rasulillah, ay minimal Bismillahirrahmanirrahim, geneher seukeut pesona sudah payunkeun ka kiblat wajahna atana bisi beuteungna sehingga Hadratul Mukarram jeung wajahna mayun ka kiblat. Disitulah adab daripada masjid dicontohan ku junjunan ka sato-sato wae meunang alam karahmatan. Alhamdulillah. Apakah binatang tidak? Ternyata ka pohon-pohon katangkal-tangkal upami kuninga dina babarna mung babar diriwayatkeun tangkal-tangkal ngadak-ngadak darah rongkok. Bahkan Hadratul Mukarram nu tarabuahan ngadak-ngadak buahan tos bukuh air jam-jam ngadak-ngadak Hadratul Mukarram buburialan. Sakali teh ngadang dongko tatangkalan sadayana dina nyambut kalahiran junjunan Kanjeng Nabi Muhammad. Naon maksana bingah karena rahmatan lil alamin, termasuk untuk apa? Tatangkalan yang gerak. Dina hiji mah sama mukminin aya riwayat kacarios hiji bangku aya nama dibentuk sae kapungkur mangsa ukur dibangkukeun eta Hadratul Mukarram tangkal korma. Dibentukkeun ku sahabat teh kapan salikna Kanjeng Rasul Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam upami bade midamel khutbah kadua. Apaan khutbah teh 2 kali kada calik heula di antara khutbah. Maka sok dicarikan ku junjunan hiji waktos aya kursi engel eta tangkal hormat digentos ku kursi anu engel dari izin Gusti mukminin hati kakuping ku junjunan teu katinggal belegejeunna si goreng tangkal hormat ngaguk-guk ceunit peda digentos ku kursi engel. Korma wae mukminin sedih kalau berpisah dengan junjunan. Tangkal korma wae pada sudah ditebang, dibuat sebagai duduk tempat dudukna junjunan. Ari baikna digentos ku kursi nu engel, da ku junjunan mah kuping ngaguguk ceurigna. Sedih. Tos kaangkeun dina riwayat bahwa junjunan Hadratul Mukarram mi'raj, punten dina waktu hijrah. Hijrahna junjunan punten contoh di Mekah ka Madinah. Madinah teh contoh ieu ujung atuhu. Begitu ayeuna Mekah aya di palih, anggap apa yang tadi tengahna sedih. Lalu ternyata Hadratul Mukarram kuduna ka Madinah teh kakaduhukan itu, tapi junjunan mukminin kalakah ambil arah posisi sebalikna sing horeng diantos heula ku Jabal Tur. Jadi sanes strategi teh Jabal Tur hoyong kaligihan ku junjunan. Numutkeun riwayat bahwa ternyata sebelum kenabian Rasul Muhammad mendapatkan irhas, maka irhas itu adalah kejadian luar biasa sebelum kenabian. Sok berkunjung Muhammad teh nyata ka Jabal Nur, sesama gunung ngobrol, membahas kasar nama kieu. Gunung salah. Gunung Nur ente memeningkeun sok ditincakan wae ku Muhammad. Nari kami henteu. Dina hiji riwayat Jabal Nur minta ka Gusti Allah sateu acan ninggalkeun Mekah, hayo heula kaligihan ku Kanjeng Rasul. Sampai aja ninggalkan Mekah, ada apa? Rasul bade ngalih ka Madinah. Hijrah teh kali ayeuna dugi ka pupus di kurang di ditu. Maka Hadratul Mukarram hayu katincak heula. Orang mah menyebut Rasul cenah kabur, Rasul cenah nyumput di Gua Tsur. Oh, bagi Rasul tidak ada ketakutan banyak kudu nyumput. Dan Jabal Tur ingin dikunjungi dan di dalam Jabal Tur banyak binatang-binatang buas. Bagi Rasul binatang buas tak ngepek. Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama. Keunga madorotkeun kajeun aya bisa, kajeun aya kalajengking. Konon Abu Bakar masuk duluan ke Jabal Tur, punten ka gua Jabal Tur, lalu mencari celah-celah bisa ada lubang-lubang binatang yang berbahaya. Ternyata ditutupan, semua ditutupi kecuali satu lubang. Dan ternyata lubang itu ada ular kobra, tapi hiji orang yang tanah disebut kobra atau apa, yang jelas itu ular yang disebutkan berusia puluh bahkan ratusan tahun menunggu kehadiran junjunan Kanjeng Nabi Muhammad SAW di Jabal Tur bertahun-tahun. Tos apaan kehadiran Rasul ka Jabal Tur ketika mau masuk Hadratul Mukarram datang ngaros kaganggu aya japati anu keur nyayang datang ngaros kaganggu hajeun kateumrag heula ku junjunan nyaeta naon ayeuna mah laba-laba spider. Lalu Hadratul Mukarram Rasul sudah di dalam, laba-laba segera bikin lagi sehingga orang berpikir wah mungkin Rasul lebekan.
lebat gitu masuk ke gua dan sedikit hiji aya lamat lancar juga tuh tinggal aya nu namina merpati japati anu kemungkinan panggil lebat berarti japati pasti bakal hiber eta lamat pasti bakal katurang tapi izin Allah tinggal kajapati japati nulungan kalanca nulungan kata Nabi sudah di dalam Hadratul Mukarram tadinya mau menyentuh Nabi bukan untuk menyakiti tapi ku Abu Bakar dihalangan sehingga Abu Bakar dipacok eta urai maka Hadratul Mukarram gitu akhirnya eta bisa perahna menjalar sampai Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu menangis ketika tangisannya sampai ke jenggot lalu jatuhlah kepada Hadratul Mukarram yang menyebabkan pipi Rasulullah karena Rasul dipersilakan untuk berbaring tidur kepalanya berada di pahanya Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Begitu sudah tertidur pulas lalu Abu Bakar yang dipatuh ular itu dari halangan ku Abu Bakar pada kata orang itu hoyong kena karena pribadi junjunan hoyong menggerus kena dengan pribadi junjunan kanjeng Nabi Muhammad ku Abu Bakar di halangan ayo menyebabkan sampean menyebabkan pandangan intina dipacok badan dipacok itu nyeri badan nyeri terus nangis terus tangisanana air matana kena ka junjunan kanjeng Nabi Muhammad junjunan Abu Bakar anjeun teu ridho nyerangan kami nangis Abu Bakar salira teu ridho anjeun nangis akhirna sanes kitu leungeun dipacok orai ternyata Hadratul Mukarram betul si tangan itu dipatut ular Nabi ambil alih mana ularnya sapa maksana eta orai rek di satara dan dipaean karena sudah menyakiti sahabat junjunan Abu Bakar ternyata eta orai dikerasakeun ku Gusti Allah berbicara kita nyarita kalian obrolanana salah Abu Bakar buat mereka luar hayang tepang jeung junjunan mulai hayang musafahan tapi ku Abu Bakar kalah di halangan adi pacok urang teh maka mukminin sapada harita itu izin Allah ludahnya junjunan dikenakan kepada itu Hadratul Mukarram tangannya atau kakinya yang diriwayatkan lain ke kakinya Abu Bakar yang dipatuk sapada harita bismillahirrahmanirrahim ismi syai'un fil ardi dengan madorotkeun sapada harita ternetralisir dengan ludah junjunan bisa ular tidak menjalar dan sehat walafiat melanjutkan perjuangan hijrah ke kota Madinah ucapkan subhanallah orai hoyong kakunjungi gunung hoyong kakunjungi tangkal nangis dadah teu dicalikan ku Kanjeng Rasul apa yang tidak langit bumi sampai langit pun gegerok ke bumi bumi pantas salira membangga tadi nama kami ngabanggakeun boga cahaya menyangangan salira ari sore junjunan teh pun dan sore bumi teh komo kami mah nurun ala nur gadung makhluk anu cahaya lalu intibatan cahaya salira yang eta junjunan kanjeng Nabi Muhammad orang sekamaskeun anta syamsun anta badarun anta nurun fauqa nur salira ya Rasul cahaya di atas cahaya matahari saja malu kalau Nabi melintas maka kahaseup awan-awan panghalangankeun karena itu Hadratul Mukarram junjunan mah angkat-angkatan kaitu ka dieu disarengan ayeuna membeureun awan kinton di halangan kewantun si cahaya matahari langsung menyorot kepada cahaya di atas cahaya junjunan alam kanjeng Nabi Muhammad akhirnya si langit nyaur ya Allah bumi mah gaduh nu hebat nu ahing cahaya di atas cahaya memisono hoyong di hadiran eta jami anu mulia itu akhirna we dimi'rajkeun diangkatkeun ka langit kalakuman 1 2 3 4 5 6 7 dugikeun ka tempat anu hanya Allah dan Rasul yang tahu maka Hadratul Mukarram rahimakumullah Rasul mi'raj atas permintaan langit hoyong dilinggihan junjunan kanjeng Nabi Muhammad jadi sadaya teh pahoyong-hoyong maka lamun ayeuna urang salaku umat nah pada diangkat umat teh hoyong teu cinta bentuk teu cinta teh hoyong muludan maka insyaallah yakin kami yakin di nurul iman dan
ayeuna nu mawi gelar muludan teh saking hoyong tepang sareng junjungan Kanjeng Nabi Muhammad. Hajeun tos silih mulur ge tetep muludan sakali saking hoyong tepang sareng junjungan Kanjeng Nabi Muhammad. Hayong diangkat umat Kanjeng Nabi Muhammad. Hayong dibela ku Kanjeng Nabi Muhammad. Maka kita baca ya Rasulullah salamun alaihi ya Rafi asani wa daraji al-fata yaji Ni wa
أحمدي وبريق النور يبدو بمعاني أحمدي في ليالي الله في ليالي المولد atana pipi Lailatul Maulid. Ibu bapak yang mulia yang insya Allah dimuliakan Allah, amin. Ibu bapak yang dihormati dan insya Allah dihormati dimuliakan Allah, amin. Dalam mengagungkan junjungan selamanya dengan bentuk insya Allah membacakan salawat salam atas junjungan kanjeng Nabi Muhammad. Beribados kepada Faridun amal nabi amal jadi para guru khusus nabi di mana segi haji dari Miftahudin pimpinan pondok pesantren Nurul Wasilah atau Nurul Dakwah di pondok pesantren Singaparna Tasikmalaya. Dawamkeun cenah